Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamirsa, hiji warta anu parantos dugi dina meja redaksi Golden TV sejak kasanggakeun ku pidangan warta basa Sunda. Tanggarapas Sunda edisi Senin hiji Februari 2020 hiji. Warta anu pertama baris kapidangkeun nyaeta naikna volume sampah di Desa Ciranjang. Tepangkeun simkuring sejenabila seja ngadugikeun warta selengkapna. Kota Cianjur, khususnya Desa Ciranjang, atos tercemar ku sampah. Sampah aya di mana-mana. Kalayan sampah oge ngalayah di sisi jalan, sareng disusukan, anu nyebabkeun banjir ka jalan upami hujan. Janten ngaganggu kendaraan sareng jalmi anu lalewat. Di zaman kiwari, Kak Maman seueur anu atos ngangge bungkus plastik. Sedengkeun plastik teh hese pisan nguraikeunana. Contona jajanan barudak sareng kaleueutan anu sanesna. Teras masih keneh seueur masyarakat anu micen sampah di mana wae. Saterasna urang langsung hubungkeun sareng tim anu atos aya di lapangan. Hatur nuhun kasaja di studio. Ayeuna abdi parantos di lokasi Desa Ciranjang. Ayeuna abdi nuju sareng salah sahiji wargi Desa Ciranjang. Assalamualaikum Bapak, punten ngawagal waktosna sakedap. Dupi sareng Bapak saha? Waalaikumsalam, sareng Bapak Ahmad. Naon anu diraoskeun ku Bapak dina naikna volume sampah di lingkungan sekitar? Lingkungan janten teu bersih sareng bau. Janten kumaha cara supados lingkungan ieu bebas tinu sampah? Kedah aya kasadaran diri masing-masing bikin sampah ka tempatna, terus kedah aya pamarentah nyangakeun tempat sampah tiap tempat. Mohon Bapak salah sahiji tanggepan warga Desa Ciranjang ngeunaan naikna volume sampah di Desa Ciranjang. Urang uihkeun deui kasaja di studio. Hatur nuhun Hisam, saentos ayana kenaikan volume sampah di Desa Ciranjang, masyarakat satempat musyawarah bade ngayakeun penanggulangan sampah. Langsung wae dihubungkeun ka tim anu parantos aya di lapangan. Hatur nuhun kasaja di studio, abdi ayeuna sareng warga setempat. Bapak, punten ngawagal waktuna sakedap dugi sareng Bapak saha? Waalaikumsalam, sareng wanita. Salajengna kumaha carana ngatasi sampah nu numpuk di sisi jalan bisa bersih? Alhamdulillah ayeuna masyarakat setempat biasana ayeuna keluargi sok ayakeun kerja bakes dinten mingguan dinten sampah anu numpuk dikumpulkeun ke ayeuna nyanak ka pamicinan sampah. Salah satu tanggapan warga Desa Ciranjang nah naikna volume sampah Desa Ciranjang. Kurang weekend di kasaja di studio. Hatur nuhun Rapli. Pamirsa Tanggarapas Sundan dinten ieu urang cekapkeun warta ieu dugi ka dieu. Simkuring sajanabila seja amit pungkur amit pundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.